Heeh, nuhun. Paingan cek hariringnya cu. Abong kena hariring lain anu kuring, haleuang lain nu urang. Sabab hariring teh geuning nu maha wening, haleuang nu maha wenang. Cek hariring ulah waka suka seuri mun can panggih jati diri. Tah ku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagamarkeun hirup teh teu boga naon-naon. Diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduhan nya ucu. Urang mah hirup ngan ukur derma, derma ngalakonan. Ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing ridho hirup teh diatur. Sabab lepas tina aturannya aya mamalana kana dirinya cu. Dabongan beja mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nyaeta ari ibadah teh eta teh panggupai pangeran supaya balik deui ka anjeunna. Ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik gesan ngancik nyawang-nyawang gesan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang. Sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimuteunana, hareudang eueuh pikeun pikipaseunana, keung eueuh pibatureun hirup. Numawi kudu getol oge ucu ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na, lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha tetap panggupai. Komo cek haleuang leuwih jero mah geuning ucu. Gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu. Hayu mulang pulangkeun ka nagarana, nagara anu baheula nagara tunjung sampurna. Nyaeta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang. Alam padang poe panjang, alam nu teu kaselang-selang. Hah? Sabab aya nu leuwih halus deuleu tibatan kahirupan dunya nyaeta akhirat. Ih, ari ilahi. Sanajan dek kana goreng hempe ai moal ngagugu mah da aya pitempateunana. Dek kana hade geraprak da geus dibejaan teh. Da ari pangeran mah heuh nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina, urang getol ibadah ai Allah mah moal untung. Urang teu ibadah Allah moal rugi. Da anu bakal kena kurugi jeung ku untung teh urang-urang keneh. Nya numawi poloskeun, poloskeun. Mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih. Kosongkeun hate, bersihkeun hate. Ai kabersihan teh nyaeta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontohan ku Rasul. Rasul pangeran anu dina sasih ieu nyaeta sok diayakeun pangeling-elingna. Nya cu, nyaeta diisrokeun dimi'rajkeunana jungjunan urang Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulu. Luar biasa eta kajadian teh spektakuler. Laduni cu. Nyaeta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Ku ayana barokah Allah ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh, tidinya nobros ka Sidratul Muntaha, ka rop-rop aras ka itu dugi ka audensi. Hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka langit katujuh teh menang oleh-olehnya eta salat anu 5 waktu. Nyajang ta ieu idangan Rasul anu ngalangkungan hese capek susah payah pahit getir lara balangsak teh ku urang-urang mangpaatkeun. Hah? Demi kasalamatan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan. Cing sajatina, hah? Cing sajatina ulah dipalsu jeung ulah loba kepangaruhan. Ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu. Dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon seperti urang numpak mobil ti dieu ka Jakarta peke pecakan di jalan halangan ku kai atawa loba macet. Tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab, teu loba pipining, numawi poloskeun polos genjang. Numawi ditempatkeunana di masjid ge kitu, ai masjid teh pan eueuh kompor. Kosong molongpong bari jeung bersih hatena. Hah? Nganu aya teh sajadah tempat sujud, salamina sujud ka anjeunna. Nya cu? Takuha sakitu atuh mudah-mudahan we. Ku ayana sasih Rajab ieu urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul diisrokeun dimi'rajkeun, mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nya ujang. Hooh. Hah? Nyaeta buktikeun dina gawe anu nyata. Hah? Boh tekadna, boh ucapna, boh lampahna teh urang teh jing luyu. Jeung perintah Allah oge sunah Rasul nya ujang. Oh, mat ulah wani-wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah? Mun panjang teh mah ulah wani neukteuk. Mun ponok tong wani nyambung, kudu nya ceuk nyana, kudu lain ceuk lainna, ngadek sacekna, nilas saplasna. Hah? Heuh, kaituna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Temongkeun anu aslina ulah dipining-pining nya ujang. Tak kitu cu? Ku ciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nyaeta sareng murang kalihna nyaeta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pangna disebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak targetna belajar. Eueuh tungtungna ceuk urang kaler teh mah nyaeta lifelong education, long life education. Jadi sapanjang hirup mah belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot mode dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu kanu kieu oge uwa mah teu boleh nanyakeun. Nyaeta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh. Hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna, tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna, hartina eta budak teh geus koloteun. Tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah. Ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama. Ceuk urang kaler keneh better late than never. Jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah. Hah? Ulah ubudunya teuing, ulah kakonengan teuing, tapi hirup mah kudu siger tengah, hartina teh saimbang balan-balan. Dunya akhirat lahir batin teh nya. Heuh. Ngan di mana beda paham ulah rek parasea. Sabab naon? Sabab hikmahna beda teh supaya nyambung. Dalamun sarua mah wah cilaka moal nyambung. Heeh. Di beda-beda teh nyata supaya nyararambung. Tuluy ku urang ditunggalkeun. Ditunggalkeun teh dihijikeun. Contona kapan anu nyieun pelek teh beda meureun jeung anu nyieun ban. Beda deui meureun anu nyieun paragi ngompak ban. Beda deui jeung nu nyieun oli, nu nyieun minyak, nu nyieun jari-jari, anu nyieun baud. Tuh, tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil. Hah? Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Heuh. Ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu. Ku cicingna wungkul oge kapan urang teh gerasok ieu pakaian meunang batur, kursi meunang batur, lomari meunang batur, kenteng meunang batur, sagala rupa kapaku-paku amuing. Numawi di dieu hablum minanas teh ujang. Antara urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur, pentangkeun welas asih kagungan Allah. Nya kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk. Manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk. Tapi kasang tukangna di dinya aya Rahman Rahim ucu. Aya Robuna hartina teh pangurus. Tah nepi ka kitu ulas asih Pangeran Ujang. Nu matak beuki dieu kudu beuki ebreh, beuki nyata, ulah aya hijab, ulah loba hijab. Cing ebreh kanyaah ka ulas asih Pangeran ka urang tina sagala rupana. Sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat. Eueuh nu teu mangpaat. Nya ucu. Sok. Asal urang nak daek mikir jadi duit nanaon oge. Gerepek itu di mana aya doma keur ngising, entong ditempok kotor ngising nah. Kumpulkeun siti doma teh. Pan ayeuna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya cuk. Oh. Moal rugi eta Pak Haji Rono. Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana. Oh, katai-tai hayam pan dibeli. Tuh. Keur kamajuan urang sararea. Eueuh anu teu mangpaat cuk. Asal urangna mikir. Nya cuk. Mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nyaeta anu ngeusianana teh sing budak angon. Hah? Ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit. Ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid. Ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya cu. Hartina kaang angon teh nyaeta bisa ngangon dirina, bisa ngangon hawa nafsuna. Cing bisa milih mana nu bener mana anu salah. Urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang, daerah urang nya cuk. Cing sareundeuk saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada nu meunang ulah nepak dada teh ya. Hah? Nya cuk. Urang balik deui kana welas asih naon silih asah silih asih silih asuh teh back to basic. Heeh. Ya. Cing atuh ua minta lagu cu. Hah? Oh sadia. Oh, syukur. Dulu itu ujang. Ai daek nyaring peuting mah itu rejeki nepi ka rantui kitu. Paingan eta oh, dawuhan pangeran. Lamun cicing dina tugas kami salilana cicing dina ibadah kami dek nurunkeun rizki ti langit jeung ti bumi ngabijilkeun ti bumi geuning itu rantuy di luhur ucu anu tadina jadi dihandap ai daek nyaring peuting mah ya ujang urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mang bulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala hartina dideetkeun ieu teh ujang rizki teh. Ta ieu meureun anu disebut aji sari ning gampang teh. Gampang saniat-niat teh, gampang sapolah-polahe, gampang sakarep-karepe bae. Tulak sari sapu denda ing Batara. Ya ujang. Ho. Mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakulawargi teh cing gampang neangan rizkina, ngamilik rizkina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gerak ka koreh, gampang ibadahna nya ujang. Heuh, kurang kalihna cing soleh. Amin. Hah? Jazakallahu khairan nasiro itu rezeki lucu. Tangtuna ku uak meureun isuk-isuk rek dibawa tur dibagi-bagi ka barudak panayagan. Meureun kaasaan ku sararea. Hah? Nu matak di mana rek didahar teh rek dihuapkeun teh bismillahan heula. Oh. Cekolot baheula mah geuning ulah dahar eueur lapar, ulah sare eueur tunduh. Tuh. Malah beh dieunakeun mah ulah waka peureum lamun pamadegan masih keneh dina meureun. Hartina ulah ragu-ragu, ulah dimangmangan deui ayat-ayat Allah teh cu. Saat sana rengse nabeuh ulah waka peureum. Tak kitu. Cing inget we kana kewajiban. Sabab naon? Sabab isuk-isuk di mana urang narima amplop jeung narima eta idangan teh moal era teuing. Ai bentak mah kajaba nu pareureum. Heuh. Tah kitu cu. Hartina meureun ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar. Da nu lapar mah jangji kedewek. Bismillah ge henteu. Si banyo ge henteu. Atuh puguh we meureun gampang kakenaan ku panyakit nya cu. Usahakeun samemeh dahar teh ngadoa heula. Hah? Rurat reret heula, dengekeun heula tatangga bisi aya tatangga nu ngajerit alatan jeritanana teh eueuh kejo keur dahar. Oh. Ulah sare eueur tunuh hartina teh tingali we nu tunuh dan nu tunuh mah jangji dug. Usahakeun meureun saacana sare teh nulakan heula panto, nulakan heula janela. Hah? Tuluy bakti heula ka nu Maha Asih, bebeja heula ka nu boga peuting, ka nu kagungan beurang, ka nu kagungan peuting. Tarimakeun heula, syukurkeun heula nikmat-nikmat anu karasa. Tah kitu cu. Nya cu, amit-amit ka nu kagungan bisi da umur mah teu nyaho teh kadang-kadang bisi dicabut keur sare urang. Hah? Kitu nu matak bebeja pasrahkeun heula da urang mah teu boga naon-naon cu. Diri sasampiran awak sasampayan teh nyangakeun ka nu kagunganana. Sareatna urang dek sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela. Tah memeh paeh oge pe geura tulakan heula eta panon ceuli sungut. Hah? Kumaha nulakan eta panon, nulakan irung nyaeta ulah satenyo-tenyo na lamun lain tenyoeunana. Ulah sadenge-dengena lamun lain dengeunana. Ya Cuk. Ulah saomong-omongna, ulah sateunggeul-teunggeulna, ulah sasiku-sikuna. Nu matak geuning memeh salat diayakeun heula abdas, ngumah leungeun sasamet siku, ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumasa aya beungeutan. Nu matak jelema lamun tara ngumah beungeut teh hartina eta teh jelema eueuh atawa kandal kulit. Tah kitu meureun. Nya Cuk.